ziarah kubur ieu teh mangrupikeun parantos janten tradisi kaum muslimin, parantos janten tradisi kaum mukminin anu mana parantos disepakati ku para ulama tentang kebolehanana dina ngalaksanakeun ziarah kubur, ngalaksanakeun perjalanan menuju ziarah kubur. Oge mengandung beberapa fadilah tanapi kautamian anu diharapkeun pisan ku sadayana kaum muslimin kaum mukminin utamina umatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oge ngabahas sakedik ngeunaan fadilah di antara fadilah urang sadayana nalika ngalaksanakeun ziarah ka makam Rasul sarupamina urang ziarah ka makam Rasul di Madinah kalayan niat hoyong ngingkeun pahala maka saur Rasul urang sadayana aya di bawah perlindungan atau nabi aya di sageling mantena. Oge Rasul janten syafaatna kanggo sahawae anu ziarah ka makamna yaumul qiyamah dina kiamat. Oke, kemarin ngebahas ngenaan apa itu syafaat. Intinya syafaat berujung atau nanti bermuara pada dua kata kunci yaitu itu pertolongan itu pertolongan kanggo nginginkeun keringanan dina siksaan sareng dibebaskeun dina siksaan. Janten urang saking inti tina syafaat mah nyaeta pertolongan. Pertolongan kana naon nyaeta kana dua rupi anu kahiji pertolongan tina dibebaskeun tina kalepatan atau nabi siksaan tina kalepatan urang atau nabi dosa-dosa urang. Anu kadua nyaeta dina ngingkeun siksaanana nyaeta diringankeun. Jadi dibebaskeun sareng diringankeun tina siksaan. Intina mah kadinya. Nanging beberapa ulama kemudian ngabagi syafaatna Rasul teh aya anu nyebatkeun genep aya anu nyebatkeun 8 artinya anu genep nyaeta anu kahiji pangluhurna mah syafaatul uzma syafaat Rasul kanggo para umat seluruh umat manusia teu sekedar umatna unggul tapi sadaya jalmi ti umatna nabi-nabi sarta acan Kangjeng Nabi anu mana jadi dipaparinkeun diberikan oleh Nabi pada saat hari peradilan pada saat yaumul mahsyar. Di urang sadayana dikumpulkeun di hiji padang disebutna padang mahsyar teh anu kanggo urang sadayana nabi pertanggungjawaban atau nabi disuruhkeun pertanggungjawaban urang apa yunan Allah Subhanahu wa taala. Ati dia urang sadayana baris ngabring ka ditu ka dieu minalian pitulung karena dahsyatna ieu waktos karena hebatna sareng kacida pisan geumbeurna sareng tetirna ieu kasempatan dina yaumul mahsyar sehingga urang sadayana saling menuntut hak satu sama lain. Ti bojo kanu jadi caroge nya kitu oge sebalikna ti caroge kanu janten bojo ti nu janten sepuh oge nuntut hak kanu janten urang kalihna nya kitu sawangsuna urang kalihna oge nuntut hak kanu janten ibu ramana termasuk oge dulur adi kalanceuk sareng sawangsuna lanceuk ka adi. Sadayana pada saat itu kacida pisan sibukna karena sami-sami saradieun sami-sami khawatir sami-sami mengalami rasa ketir akan menghadapi peradilan yang luar biasa kacida pisan sieuna sehingga hoyong narungtut heula atau nabi hoyong ngejar heula sahawae anu nalika hirupna hak urang teu acan kapenuhi ku jalmi anu sanes termasuk oge urang oge seueur anu nuntut di jalmi-jalmi anu sanes dumadi jalmi-jalmi anu sanes oge seueur hakna anu ku urang sadayana teu kacumponan sehingga sadayana dina waktos eta kacida pisan salari sesuai sareng firman Allah dina surat Abasa ayat 33 kapalih itu yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nu yughni. Yauma yafirul mar'u min akhihi dina poean eta jalma-jalma teh tanapi seseorang al mar'u yafirru min akhihi yauma yafirul mar'u min akhihi kabur eta jalmi teh saha min akhihi tinu jadi dulurna ti lanceukna ti adina kabur sabab lanceuk jeung adina oge bakal budak-budak manehna nuntut hakna anu teu acan kacumpan. Wa ummihi wa abihi lumpat oge manehna teh lari oge kabur oge tinu jadi indung bapana sabab indung bapana oge bakal budak-budak manehna ku sabab aya hak salaku budakna teu dicumponan kanu jadi ibu ramana sabab ibu ramana oge dituntut kudu sanes-sanesna termasuk oge wa sahibatihi wa banihi tinu janten bojona termasuk oge tinu jadi barudakna pamicaroge pain tadi dituntut kudu jadi bojona istri atau nabi bojo dituntut kudu jadi carogena termasuk barudak-barudakna oge wabanihi nuntut kanu jadi kolotna yauma idzin
Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Likulli imri'in, setiap manusia pada saat itu memiliki sya'nun yughni, urusan yang menyibukkan mereka. Karena urusan ini sangat menyibukkan mereka. Sebab anjeunna oge maranehanna oge sami bakal dituntut ku nu sanes. Kamu memenuhi tuntutan eta, anjeunna nuntut heula ka nu sanes gitu nya. Dari ibarat si A gaduh hutang ka si B gitu nya. Si A gaduh hutang ka si B, maka si B bakal nagih si A. Ngan si A oge da kahutangan ku si C, maka si A bakal nagih heula ka si C. Bayar heula hutang abi gitu. Si itu nagih si B. Si C oge sampe kitu deh. Besabab boga hutang ka si A, ingat si D teh boga hutang ka si C, maka si C bakal budak-budak si D. Bayar hutang urang geus dibudak ku si A dan seterusnya begitu. Sarare kumalayana. Saling menuntut. Sya'nun yughni. Urusan itu, urusan masing-masing dari mereka akan menyibukkan mereka. Karena engketos gitu orang sadayana bakal dituntut di dunia Gusti Allah, sehingga urusan sametan, urusan janji, leres-leres ujung-ujungan Rasulullah SAW nalika sahawa aya anu ngantunkeun sadacan disalatkeun nyuhunkeun kanggo direngsekeun lah. Upami teu dipikeun direngsekeun nganggo dikalah teh nya. Tapi peralihan hutang. Aya ahli waris anu siap bertanggung jawab kanggo nanggung sametan-sametan eta si mayit gitu nya. Ieu dina bab harta, ieu dina bab harta. Termasuk oge ke dina bab anu sanesna anu di luar harta. Apakah itu janji, apakah itu urusan seueur lah pangitan kitu nya, hak tinu janten dulur kana jadi dulur, tinu jadi budak kana jadi kolot, kitu ge kolot kana jadi budak. Seueur bisa hak-hakna di luar sekedar harta, seueur oge hak-hak sareng kewajiban di luar harta anu kita suatu saat eta bakal jadi hutang anu teras bakal tagih-tagih gitu di budak-budak. Akhirnya sadayana teh yauma yafirul mar'u, bakal kalalabur bersih dituntut ku si A, sini dituntut ku si B, sini dituntut ku si C, sini dituntut ku si dan seterusnya. Ieu teh mangrupikeun hari anu kacida pisan gentingna. Nah, pada saat itu kemudian manusia-manusia berbondong-bondong mencari kepada siapa kita harus memohon pertolongan untuk bisa membantu meringankan kondisi kita pada saat itu anu kacida pisan dikasieunana. Lari ke Nabi Adam, lari ke Nabi Nuh, lari ke Nabi Ibrahim, lari ke nabi-nabi yang lain, semuanya menolak, tidak bisa apa-apa karena di antawisna merasa malu ngaraos isin kumargi sababaraha nabi kaisinan bukan tos ngagaduhan kalepatan di antawisna sabatos Nabi Adam ngarumaoskeun anjeunna gaduh dosa, gaduh lepat sehingga diberkat dikaluarkeun tanapi dilungsurkeunna tanapi diusirna ti lebet surga. Anjeunna henteu dibikeun katiasa ngajagi amanah anu mana teu kenging bujeng-bujeng nuang panginten nyaketan tangkal anu diharamkeun ku Gusti Allah kanggo dicaketanana langkungan iblis anu ngagoda Siti Hawa janten bojona. Akhirnya Nabi Adam tergoda, akhirnya memakan buah itu itunya itu sekedar nyaketan tapi dibikeun ka nuang buah. Nah, di sisi skenario eta paminten di sisi hal anu seueur pisan eta petikeun pelajaranana, tapi oge memang ieu teh mamupikeun skenario Gusti Allah bahwa settingan Gusti Allah harus kedah begitu jalannya sehingga lungsurna Nabi Adam dan Siti Hawa ka planet bumi ieu sehingga akhirna aya urang. Tapi di samping itu tetap Nabi Adam ngangken ngaraos isin ku eta kalepatan ku eta dosana sehingga urang sadayana dipiwaran milari Nabi Nuh sanes. Lari we Nabi Nuh sanes izin malu saya di hadapan Allah, saya punya dosa ini sehingga duikeun ka nyababkeun abdi kedah lungsur di surga. Akhirna oge pamitan kedah duikeun ka ngangken oge minta ampun kepada Allah dengan doanya anu panjang lebar anu masyhur namanya eta Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin. Tapi aya oge doa Nabi Adam anu sanesna langkung panjang oge tapi nu masyhurna eta teras duikeun ka berpuluh-puluh tahun bertahun-tahun anjeunna maoskeun doa ieu parantos ngazolim ka dirina sendiri sehingga anjeunna diusir. Tah ieu teh janten hal anu membuat beliau malu di payunan Allah upami hoyong atau napi nawis atau napi nyungkeun masih dipasihan keleluasaan atau napi dipaparinan tiasa masihan syafaat ka sanesna sehingga dipiwarang milari ka Nabi Nuh sanes ngabring deui ditolak deui ngabring deui dan akhirnya seorang rasul seorang nabi anu teu pernah hilap kanu janten umatna bahkan di satu saat yang sangat genting pun di saat beliau memperjuangkan antara hidup dan matinya tapi tetap anu diemutkeun ku anjeunna nya
nyaeta kanyaah mantena ka urang sadaya sareng umatna waktos anjeunna ngaraoskeun nazak eta napi sakarat anjeunna henteu ngaamanatkeun naon-naon henteu harta oge sanes-sanesna tapi anu diemutkeun ku anjeunna nyaeta urang sadayana ummati kitu nya bikeun ka anjeunna mantena junjunan nalika aya dina pangkonan Siti Aisyah kitu nya sungting Jibril naroskeun naon hak abdi jika diberi Gusti Allah saur Jibril hak salira kieu nyata malaikat parantos ngantosan di langit pantolangit parantos dibuka oge pantos surga parantos dibuka parantos siap kanggo nampi salira tapi ku panggil Nabi kunjungan urang sadayana eta teh di teu acan puas lah banyak teu acan regreg kitu nya teu acan puas na eta mah teu acan regreg nah naon atuh cenah naroskeun kumaha nasibna umat kaula padahal saat itu menuju sakaratul maut menuju nazak menuju naon kitu ngaroskeun kumaha hebatna sakaratul maut eta tapi tetep anu diemutkeun anu kaemut ku anjeunna anu diwanti-wanti teh nyaeta umat kumaha nasib umat kami di antawis walaran Jibril nyaeta bahwa Allah mengharamkeun ka sadayana wae oge jalmi kitu nya kanggo lebet ka surga sateu acan umat salira pancaatan umat Kangjeng Nabi Muhammad SAW anu ngalebetan surga ti payun tidinya Rasul ngaraos jongjon itulah pangintennya kasih sayangna Rasul kanyaahna Rasul ka urang sadayana kanu janten umatna termasuk oge panginten nyata di yaumul mahsyar Rasul tunduk Rasul sujud dengan Gusti Allah teu tiasa cengkat sateu acan ditaros ku Gusti Allah sehingga suatu ketika ditaros aya naon anu matak nyebabkeun anjeun bet kieu ngalaksanakeun sujud anu kacida pisan lamina nya nyuhunkeun dipaparinan syafaat kanggo nulungan anu janten umatna termasuk oge sadaya umat manusia akhirna ku Allah dipaparinan kaleluasaan atau pihak nu masih syafaat nembe anjeunna cengkat tina sujudna teh anu disebutkeun laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim bil mu'minina raufur rahim ngajal jami'an beriman mantena raufur rahim lembut sareng mikanya pisan karena memang kieu tah panginten intina tina agama Islam ramah penuh dengan kasih sayang penuh dengan keramahan kenyamanan gitu tidak membuat orang lain takut tidak membuat orang lain menganggap bahwa Islam itu monster bahwa Islam itu teroris karena Nabi itu mencontohkan sikap atau Nabi akhlakna sapertos kitu kana janten umatna termasuk ka jami anu mukmin nyaeta raufur rahim lembut juga penyayang bahkan azizun alaihi ma anittum apa-apa yang nanti akan dihadapi oleh umatnya itu Rasulullah sudah merasa khawatir sudah merasa takut makanya pada saat nazak sakarat seperti itulah kanyaahna Rasul gitu nya naroskeun nasib kurang sadayana termasuk oge di padang mahsyar ieu anjeunna teh wantun cangkat anjeunna teh wantun ngadeg sateu acan naon anu janten kahoyong anjeunna nya teh maparinan syafaat anu janten umatna diijabah tanapi dikabul ka Allah sehingga saatosna dipaparinan tiasa masihan syafaat Rasul sallallahu alaihi wasallam kembali ngadeg ka ieu disebut syafaatul uzma teh salajengna syafaat anu kadua nyaeta syafaat kanggo jalmi anu lebet ka surga anu kawitan ket dihisab heula kitu nya tah akhirna ku syafaatna Rasul teh teu kantos lewatan proses hisaban akhirna masuk ke surga tanpa hisab anu katiluna nyaeta dihisab heula mendapat hisaban tapi hisabanana ringan akhirna masuk surga aya oge anu di surga teh ditingkatkeun derajatna atanapi martabatna atanapi golonganana anu salajengna aya anu kedah lebet heula kana neraka tapi akhirna ku syafaatna Rasul henteu cios lebet kana neraka akhirna langsung lebet ka surga aya oge anu kedah lebet kana nerakana tapi saat dina nerakana siksaanana diringankeun gitu akhirna saatosna ringan keluar gitu nya ku syafaatna Nabi oge gitu panginten eta mangrupikeun syafaat-syafaatna Rasul sallallahu alaihi wasallam anu salajengna panginten aya hadis oge bahwa ziarah ke makam Rasul itu yang berada di Madinah adalah hak bagi setiap muslim sakumaha diunggalkeun dina hadis riwayat Tabrani
Al-Madinatu fiha qabri wa biha baiti wa turbati wa haqqun ala kulli muslimin ziyaratuha. Bahwa Madinah itu di dalam kota Madinah itu terdapat kuburku, dan juga di Madinah terdapat rumahku dan terdapat tanahku, dan menjadi hak bagi setiap muslim untuk melaksanakan ziarah ke Madinah. Diriwayatkan oleh Imam Tabrani, bahkan dina hadis anu sanesna man zara qabri wajabat lahu syafaati. Sami sareng anu tadi paninten sing saha anu ngaziarahan ka kuburan kaula wajabat lahu syafaati, maka wajib keur eta si man keur eta jalma kanggo ngengkeun syafaat tika.